Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak kumaha daramang mugia urang sadayana aya dina kawilujengan. Amin ya robbal alamin. Tepang deui sareng Pak Parman dina pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Ayeuna urang baris diajar ngeunaan rupa-rupa kaulinan barudak. Bahasa Sunda di kelas 5 yuk diajar online. Mangga nu teu acan subscribe heula. Hatur nuhun, wilujeng nyak seni. Tujuan pangajaran dinten ayeuna nyaeta ngajelaskeun rupa-rupa kaulinan barudak. Rupa-rupa kaulinan barudak. Kaulinan hartina permainan. Asal kecapna tina kecap ulin anu hartina main. Barudak hartina nyaeta anak-anak. Kaulinan barudak nyaeta permainan anak-anak anu secara tradisional, tradisi atos aya di zaman baheula warisan ti karuhun nenek moyang. Rupa-rupa kaulinan barudak. Anu kahiji main kaleci. Kumaha cara maena? Main kaleci cara maena nyaeta kudu raramean. Kaleci urang diarahkeun kana kaleci lawan. Lamun beunang kaleci lawan bisa jadi milik urang. Saha anu resep main kaleci? Yuk urang main kaleci. Rupa-rupa kaulinan barudak anu kadua, ucing sumput. Kumaha cara maena? Cara maena nyaeta saurang katunjuk jadi ucing. Tugas anu jadi ucing nyaeta neangan baladna anu keur nyumput. Barudak anu teu jadi ucing dibere waktu kurang leuwih 10 detik keur nyumput. Permainan ucing sumput bisa disebut beres lamun anu jadi ucing geus manggihan babaturanana anu nyumput. Cung saha anu resep main ucing sumput? Kaulinan barudak anu katilu nyaeta boy-boyan. Kumaha cara maena boy-boyan teh? Cara maena nyaeta make bola anu dijieuna tina koran tilas jeung dibungkus plastik. Tuluy bolana dibaledogkeun ka babaturana, tapi ulah beunang kana mastaka. Lamun aya anu beunang ku bola, anjeunna jadi ucing. Cung saha anu resep main boy-boyan? Kaulinan barudak anu kaopat nyaeta main sondah. Kumaha carana eta main sondah? Cara maena nyaeta nyieun kotak-kotak dina taneuh. Tuluy potongan kotak teh potongan kenteng dialungkeun kana jero kotak. Sanggeus ngalungkeun kana jero kotak, kenteng tuluy engklek atanapi lompat dengan satu kaki dilipat. Kotak anu aya kentengna ulah ditincak. Cung saha anu resep main sondah? Kaulinan barudak anu kalima nyaeta perepet jengkol. Naon ari perepet jengkol teh? Perepet jengkol nyaeta kawih kaulinan barudak lalaki atawa awewe tilu urang. Kumaha cara maena? Nyaeta nyarekelan leungeun bari patukang tukang sewang-sewangan. Suku katuhuna diangkat, tuluy bitisna dianyamkeun atawa lamun cara tali mah ditalikeun sukuna kanu sejenna nepi ka pageuh jeung teu bisa lesot deui
muringkel jiga anyaman samak. Tuluy sanggeus pageuh leungeun barudak sewang-sewangan dilepaskeun. Tuluy laluncatan muter ka belah kenca atawa ka tugu. Bari kekeprok nurutkeun wirahma lagu Perepet Jengkol. Kitu satuluyna. Biasana dilakukeun ku sababaraha kelompok. Boh 3 kelompok, 4 kelompok, salobana pikeun loba atawa pasanggiri anu tangtu dina hal kaulinan barudak. Anu eleh biasana turut kanu meunang jeung dibere hukuman. Saluyu jeung pamenta nu meunang. Lamun teu nurut biasana sok disarwakeun atawa digugurkeun tina kaulinan. Kumaha cenah ari kakawihan Perepet Jengkol teh? Tah kieu kakawihanna teh. Perepet jengkol jajahean, kadepet kohkol jejeretean. Cung saha anu resep main perepet jengkol? Kaulinan barudak anu kagenep nyaeta sapintrong atawa main tali. Kumaha cara mainna? Cara mainna nyaeta make karet gelang anu diuntun panjang sangkan jadi 3 tali. 2 urang muterkeun tali karet, tuluy anu saurangna lompat ngahindar tina tali eta. Tah saha anu resep main sapintrong? Kaulinan barudak anu katujuh nyaeta oray-orayan. Oray-orayan nyaeta kawih kaulinan anu sok dihaleuangkeun nalika barudak rek ulin ucing-ucingan. Biasana samemeh prug ulin barudak sok silih cekel heula tak-tak. Nu tukang nyekel tak-tak nu hareupeunana jeung saterusna. Tuluy maju ka kenca, ka tuhu, ka tempona ngaleor 3 oray. Bari ngawih tuluy luar leor mapai jalan ngurilingan barudak nu keur jaga jadi guha. Nepi ka asup salah saurang budak tuluy diditah milih rek ka mana. Naha rek milu ka kelompok nu kahiji guha katuhu atawa rek milih kelompok nu guha ka kenca. Tah kumaha ari kawihna oray-orayan teh? Tah kieu kakawihanna. Oray-orayan luar leor mapai sawah, tong ka sawah parena keur sedeng bekah. Oray-orayan luar leor mapai leuwi, tong ka leuwi di leuwi loba nu mandi. Oray-orayan oray naon, oray bungka, bungka naon, bungka laut, laut naon, laut dipa, dipa naon, dipan deri. Sanggeus kitu huluna tuluy ngudag buntutna bari disada kok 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 kok. Kaulinan anu kadalapan nyaeta kaulinan jujungkungan, atanapi disebut oge engrang. Kumaha cara mainna? Cara mainna nyaeta make 2 awi anu aya panincakanana, disebut oge engrang. Cung saha anu resep main jujungkungan? Kaulinan barudak anu kasalapan nyaeta main congklak. Kumaha cara mainna? Cara mainna nyaeta make papan kai
anu aya legokanana. Dina papan kai anu legok eta dieusian ku kewuk. Permainan congklak bisa dianggap beres lamun kewuk anu aya dina legok kai teh tos seep dicandak ku lawan. Cung saha anu resep main congklak. Kaulinan barudak anu ka-10 nyaeta main gobak sodor. Kumaha cara maena? Cara maena nyaeta nyieun batas jeung garis ngabentuk pasegi panjang. Tim anu hiji jadi anu ngajaga di tiap garis. Tim anu kadua jadi tukang norobos garis eta. Permainan ieu bisa disebut beres lamun sadaya anggota tim berhasil katoel ku nu ngajaga. Cung saha anu resep main gobag sodor? Kaulinan barudak anu ka-11 nyaeta main yoyo. Main yoyo kudu aya panggalna kudu aya tali anu panjang. Nah, kumaha cara maena? Panggal lililit heula bagian luhur na ku tali. Lajeng nepi talina sesa saeutik. Terus panggal diayun ka taneuh atawa bisa digedig sampai nepi ka pangkal muter. Nah, saha anu resep main yoyo? Tah, eta rupa-rupa kaulinan barudak. Loba keneh contoh-contoh sejena. Hayu urang ayeuna eusian pancen hideep. Tulis hiji contoh kaulinan barudak, tuluy jelaskeun kumaha cara maena. Ngangge bahasa Sundanya tong hilap. Wilujeng ngerjakeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos rengse. Mugia aya mangpaatna. Hapunten bilih aya kalepatan. Sekian hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.